Cek batur mah, urang duaan jadi DC nama debt collector. Oh, heeh nya kaknya. Ayeuna urang geus jadi matel. Tong nungguan motor lewat ke deung. Woi, haram sia. Naon ieu? Naon ieu urang ka uding? Ngarti aing mah. Ayo sia dibejakeun cok si Abeng ka Pak Haji. Cok ke motor aing, hayang dibejakeun mah. Aduh, Iya. bisa ruana sia. Aing mah penting si Abeng. Aduh, kumaha ya cari tanah. Nyatereh lebaran, penumpang sepi. Jual baik itu ya kuing motor. Tapi lamun dijual aing ngeueuh penghasilan ya. Tenglah tangguhan kuing sampai peting ge. Ben aya. Aduh, aing yang menuju ke mana ya? Masih kok aing makin parah deh. Aing tuh berobat. Oh, oke suku. Mana ianya? Tasna ojek gitu. Ah, kebeneran ya. Ada yang pulang ke. Aduh. Buruan coba antarkan aing ke puskesmas yuk. Aisyah teh bisa maca gitu, baca ge, baca. Kupluk. Kira-kira baes ya. Kira aku yang ngaran bandar khusus Rangda. Atuh kumaha aing nu ngojek, naon sa pusing-pusing. Atupan aing ieu neuk berobat ieu panganterkeun dibayar ku aing ge. Si eta cokor apa tangkal jengkol? Dicangkok gitu. Setan sia. Aing keur kena musibah kieu, padu sarwakeun bae sih jeung tangkal jengkol. Terus ulah loba omong, anteur bae aing ka puskesmas. Dibayar ku aing. Kudu jelas heula ieu, kumaha hitung-hitunganna. Lamun Rangda mah teu mayar gitu jadi masalah. Sia teu mayar, rugi aing. Pan sia aing sabaraha duit ku yang dibayar. Pamuluna. Aing gas, aing mayar mas ya. Naik jeung aing. Kadang heulan cabutkeun heulan pelang aing kepajar mah aing mau Rangda. Pugu aing mau bujang gabung. Ampun aing mah. Eta sia kudu aing kene tah kitu. Tuh tenden di ditu tuh. Kedengelan kedeng. Gujleg heulan soalna teu bisa starter ieu. Setan, perka jalan meureun sia. Cokor aing ieu keur pengkor. Tiraku sia aing di tengah gujres. Atuh ngadedekanan ge pengkor. Terus saya buru lempang. Atuh kumaha nek lempang na sia. Eta digujleg henteu. Atuh kuduna mah sia. Piraku aing nu ngagujleg pan aing penumpang. Lagi turun atuh. Aing nu ngagujleg gara lempang ditu. Kumaha sih tukang ojek? Setan, kunaon aing ditinggalkeun ieu? Ojek. Sudah tes yang geus naik, Beng. Ayo kita naik ya, pengkor. Ke kanan deh ya. Berangkat. Yuk. Berapa duit nah? Bayar mana duit nah?
Oke. Saya can yoy. Coba ilik tanah ada tanah. Ih, pada nama orang DC nama. DC naon, Kak? Aya GCD. Celana dalam. Aing mah. Cek batur mah. Orang duaan jadi DC nama. Debt collector. Oh, heueuh nya Kaknya. Anu urang geus jadi matel. Tong nungguan motor lewat gedung. Ngarti sia tah. Aduh, usinya ya, Kak. Tuh. Itu datanya ilik. Ilik yoy. Data naon, Kak? Nomorna yoy. Coba ilik nu tadi liwatan nomor. Oh, heueuh, Kak. Coba. Ieu nomor motorna ieu nunggak. Oh, bener ya target yoy. Harus berangkat ayo. Iya, di depan. Iklan yoy. Oh, kalau main tiba lagi yoy. Woi, orang siap. Naon nih, yuk? Naon ieu urang ka Uding? Yes ya yoy. Mana yang debt kolektor? Geratanya tanda-tanda. Oh, heueuh nya, Kak. Hayo orang tanya. Sia yang setiap bulan 10 poe can setor. Kedengeran sih, emangnya motor aing tong tolang nangka. Padu cokot-cokot bae pen menang meuli ya ge. Geus jelas ya sesuai peraturan datana. Data naon ieu? Emang sia saha? Ye, kami nu ngaranna kolektor. Debt kolektor. Keblud. Paham sia? Enggeus. Aing dek barobat ieu. Si kunaon kalama ribut ieu. Tuh sia. Sia teh nyala aing keur mawa jelema pengkor. Si jubag ieu karunya. Goblok. Aing lain pengkor, aing kena musibah ieu. Aing teu paduli sia nek pengkor, nek jubag. Motor mah ditarik ku aing anggar. Ding, yoy. Pan sia baturan aing. Najan sia geus jadi debt kolektor gayeuna. Dang ding haram Iya. ada sia. Jeuleuh tuh si Abeng teh karunya kitu sia. Tetep aing teu paduli. Sia nek batur aing, nek saha aing. Bodoh amat aing mah, yang penting menang motor. Gerak yoy, gerakan yoy. Mana kuncinya yoy? Kedang kau ding. Aing teh beungeut para rucat kitu. Candalaharnya. Panyana bisa nyahuun ka Uding. Urang duaan can dahar. Nya. Nah, jadi kieu ding yoy. Aing Anggar sia. boga kadahareun ye. Daripada ngerebeuteung sia. Sia nek nyogok aingnya. Atuh lain nyogok, ya aing ge boga belas kasihan tuh. Ada ngeunahna ieu mah. Gimana Jul? Ulur. Ane tanya. Kedeung heula ka Uding. Kula ge hayang. Kula ka Uding bae. Kedeung heula sia urang ngobrol heula di ditu. Sia di padu beakeun bae can gedamai sia jeung aing. Geus di ditu tuh urang bari ngobrol. Umal sih sia kabur beak teh heula nu aing. Yo di dieu. Tah. Yo pas yang bener di leuweung soalna ya. Cara repot jasa sia. Aing dicengakeun. Heula ka Uding, haneut.
Allahu Akbar. Pani bulan puasa dak. Bener aina bulan puasa. Bener ya, poho aing. Aing tadi nama jeung buka eta. Kau uding manakan baik. Mang kieu. Dibejakeun si koeng ka Abah Kiai sia teu pararwasa sia. Ih, ulah. Beng, udah dibejakeun sieun aing. Poho mah meunang main beng. Iyo. Adana aing kaburu nginum. Manusiawi. Teu bisa. Pokona mah koeng nek diadukeun ka Abah Kiai. Aja kumaha kau ding. Nyawa aing ge. Ya aing teu kuat lapar. Tetep si koeng dibejakeun pokona mah. Teu ngarti aing mah. Ayo sia dibejakeun sia ke si Abeng enggak Pak Haji. Cokot teu motor aing, aing dibejakeun mah. Aduh, Iya. disaruana sia. Aing mah penting si Abeng. Jul. Pancen batur aing, Jul. Geus motor mah bebas lah. Terserah sia, mau ditarik ku aing. Ih, teu bisa kitu, Kak. Kula mah rela eta motor dicokot ge. Ku Uding jeung ku ieu eta. Teu penting dibejakeun ka Abah Kiai eta. Waduh, Teu puasa. kumaha ieu, Atau kumaha, Kak? ribet di urusana iki mah. Coba-coba atuh. Damai bae, Kak. Ulah sampai dibejakeun. Oh, yang geus ki baye nya. Sia ku aing dibere duit. Jang emas sia buka. Kumaha? Nah, berarti motor kula teu dicokot, tapi duit menang. Atuh geus, motor mah cokot bae ku sia. Ditambahan man ku aing duit heuh. Kumaha tah? Tah, mun kitu mah akur. Mana duitna tuh? Nah, kita mau duit sia. Tah, Betul. 20.000. tuh duit eta ge Jul. Mahinaon gorengan ge tekor keneng ku sia diakanan. Yo ditambahan ku aing tah. Nambah kurang gimana nolna 2000 perak. Waduh ya aing. Pakai beli bensin. Tet kolektor macam naon sadari ya? Tebar ke duit-duit acan. Jul, buruan atuh. Ih, nya cokor aing teu kawawai nyeri ya. Ih, sia kalah malah ngobrol lain hayu. Geus ayo. Bos ini sih ngerebek bae. Mundur duluan sih aing kulit naik. Bayan aing. Ojek menang. Denda menang. Yuk. Oh, kode ya. Karena bagus ya. Naon seseri? Kau ding elah deh baik ku si Juli. Saya lah. Balik-balik ke markas. Rugi ya aing lah. Apa yang nama yoy? Apaan sia yang dibayar sabara duit koeng? Banget. Woi, naon ieu? Ganeng saya mau ulah lu ngomong bau congor siak. Action. Action setan. Action. Oh, bener yoy. Sia yang setiap bulan 10 poe can setor. Ngomong anjing. Action. Kata naon?